tahu diri san. Daun iris burung pipisono celaki panitia doi. Halo hatiku. Kira-kira abah dalang anu bagi. Oh. Wah bener di bubur. Daun ini. Aus. Mangga kepalanya. Mangga kepalanya aki ke bos. Kapan ya? Nunggu prohen. Oh. Kira-kira ibu hajah Elis anu bang kembangna omnya karo keindahan ayana di sisi panutan imu kira-kira urang Karawang basa kuring antenya waktu metinu hati jadi honcewa memang tobat ngebibitan daun diri desi orang Sumedang ya. Aturan apa dah suka?
Nuhun Teh Heni, Ibu Haja Eus, Gerengengan dan ngeus sadayana ning Dewi Intan.